Sipul dihormat Bapak Kepala Desa, anu kusing dihormat Bapak Ketua DPD, sareng Oke Tidak, Sasarayana, Kurman, anggota DPD, Ketua RT, sareng Ketua RW, anu sami hadir di samping kesempatan di perayaan yaitu acara kanggo menganalisa atau kajian dan analisa kanggo anggaran 2022 sesuai sareng ketentuan perundang-undangan yaitu peraturan Presiden nomor 104 peraturan Permendes nomor 7 tahun 2022 tentang desa, teras PMK nomor 190 2022 tentang penggunaan dana desa, di mana paling di kesempatan ini Sipuri Keleresan sebagai pembawa acara kayak urang kedah gitu bagi anggaran tahun 2022 untuk sami sareng anggaran tahunan maupun baik tidak jumlah maupun pengalokasian maupun untuk prioritas penggunaan dana. Anu kamari urang ngayakeun Musrembang 2022 tahun 2022 teh sanes ada disebut sia-sia namanya dan tetap Musrembang tetap harus dilaksanakan. Namun prioritas penggunaan dana desa ayeuna ulang kebiasaan naon terus diatur sadayana di pusat desa hanya melaksanakan kegiatan dana desa sepenuhnya diatur ke pusat dan desa hanya melaksanakan desa. Ada Peter Serang Tipayun, kewenangan desa itu hampir sepenuhnya dipegang oleh desa. Ayeuna nama keluar Perpres nomor 104 seolah-olah desa tidak punya kewenangan untuk menentukan prioritas pembangunan oleh desa, termasuk IP oke sami. Ia kebijakannya desa hanya untuk mengelola saja. Dan ada prioritas pembangunan anu sepenuhnya ke desa. Dan semua kegiatan dana desa diimplementasikan bantuan keuangan provinsi eta sadayana atau dilakukan penggunaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukuranillah, alhamdulillah ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kang itu mulingakeun peraturan dina tahun anggaran 2022 ternyata benten peraturan presiden anu tadi benten nomor 104 memang aya aturan siluhur mah teu bisa ditentang gitunya daun mah saukur sakumaha benten nurutkeun sakumaha benten aturan-aturan anu ditangtukeun dinten di luhur. Diantawisna dina tahun 2023 dinten kangge pembangunan dinten awasagara jiga enak dinten gitunya bakal naikkeun anu ti payun we jika nama gitunya anu direncanakeun dina tahun kangge tahun anu ayeuna. Kantos dintennya ada prioritas mah kantos dinten naikkeun anu rencanakeun dina tahun 2022 ayeuna presiden yang tentunya aturan untuk ditangguhkeun di luhur tapi orang tetep bae ngalaksanakeun minimal 40% wajib karena BLT desa 40% wajib teh. Padahal lamun ditinggal dina kategori pengen anu kemiskinan di tingkat desa, pengen desa awasagara
kan anu kamari bae oge geus kena kana kategori miskin sabenerna anu di kamari bae oge. Geus teu aya syarat-syaratna mah diawas sagala anu secara kuduna 5 BLT teh sabenerna paling ge kudu hiji 2 lah kitu nya. Hiji 2 sampai bikin ka 30 genep. Kakak moal. Tapi kan ayeuna diwajibkeun dina tahun anggaran 2022 teh diwajibkeun 40%. Minimal kata teh, minimal. Bahkan sampai dibikin aya sanksi-sanksina. Saumpamana teu dilaksanakeun dina 40% nya dilaksanakeun direalisasikeun sampai 40% ka BLT desa aya sanksi. Aya sanksi eta sabenerna mah kieu nya ngajadikeun polemik jeung di masyarakat mah. Sabenerna boro-boro kaloba BLT teh kitu nya. Saleutik wae oge geus jadi KRT ngabelengan tetangga teh ka geuningan komode ka kepala desa mah kitu nya perangkat desa. Ieu deui kita tambahan deui. Beuki we meureunnan kitu nya. Beuki we meureun ada anu beunghar wae oge. Aya bahasa anu beunghar geuningan heuh dasarua masyarakat kitu nya. Ayeuna 40% anu bakal keuna teh kana 122 kakak. Sedangkan anu kamari 30 genep wae oge geus teu keuna sabenerna mah. Karena kategori nya penerima BLT dina tahun anggaran 2022 teh ayeuna teh BLT teh menyerap dina dana desa sampai 40%. Kangge dukungan paintennya kegiatan painten pencegahan COVID eta paintennya 8%. Anu 20% ketahanan pangan eta teh painten wajib dilaksanakeun. Nya wajib dilaksanakeun. Jadi sok sanaos kumaha wae oge painten urang jadi kepala desa pokok utamina anu tadina berenang jadi penguasa pengelolaan kayaknya pengelolaan dana desa ayeuna mah teu aya jadi penguasa di desa teh dari mangtos aya eta aturanana teh ditu gitunya tos aya aturanana teh ditu jadi Bapak RT RW diulem teh kane antisipasi jadinya kane antisipasi jawab pilih ayah pertanyaan di masyarakat dan gitunya pertanyaan di masyarakat memang di mana wae oge ayeuna teh anu 40% ke BLT teh lain teh nya ka masyarakat sabenerna justru ieu teh nyangan lamun betel mah ka masyarakat sabab anu paling utama justru kangge painten model di perkampungan seperti kieu damang ayam sebutkeun kalaparan sok saja enak penyakit seperti kieu wae oge nya di ayeuna di kampung mah da pagaweanna tani ayeuna nancepkeun sambel jeung cau mah da teu naon teu ngayeun teu naon sebutna teh jadi teu mawa efek gitunya karena cau jeung ieu mah jeung sambel mah gitunya bahkan sampai anu nanam pare tak biasa gitunya nanam sambel biasa bagian nanam cau oge bisa kaala gitunya diantarana jadi moal lakon jika ayeuna urang Jakarta anu disebutkeun miskin teh cicingna wae oge boro-boro boga tangan gitunya boro-boro bisa tani kan cicingna oge dihandapkeun jembatan gitunya karena penjembatan di Kudus gitunya ini orang mana aya anu disebutkeun ada layak menerima BLT teh boga TV berwarna cobanya tuluy ayeuna motor 2 tuluy ayeuna di tanahna boncengkehna di mana hese ningali di urang mah model di desa mah anu keuna karena kategori layak menerima BLT sebenarnya mah hese hampir rata di mana seperti kieu kabeh sasi
kudu oke meureunan sampai nepikeun ka pasana beneran ya dina ayeuna aya pangaosan aya naon disampaikeun kitu ku RW-na jadinya ku RW-na tapi ku kepala dusunna dan supados jadi masyarakat sakedik-sakedikeun bentennya ngartoseun bentennya ngartoseun moal aya jami anu seolah-olah jadi kieu jadi kieuan anu 31% deui paintennya anu 31% deui painten eta mah kangge nyari bacan infrastruktur painten kieunya dirinya oke painten dacar aya pemberdayaan naon painten kieunya namun painten diusahakeun painten simkuring painten sareng Pak Sekdes paintennya usahakeun anu sakumaha painten bener hiji bakal kadanai painten kieunya anu alit kieunya anu danana kitu-kitu bakal cekap kieunya sakedik-kedikeun painten eta oge aya kieunya infrastruktur anu bakal dilaksanakeun paintennya direalisasikeun painten dina tahun anggaran 2022 painten. Tangtos painten aya sababaraha titik anu bakal dilaksanakeun dina tahun 2022. Anu kahiji painten aya TPT paintennya TPT Cimanggit anu tos reksa kemari paintennya diantaranya dirinya Cimanggit paintennya TPT na anu reksa bahasa guys, menabes paintennya eta painten prioritas paintennya anu kadua painten TPT Saparantu paintennya anu katiluna TPT naon Jalan Cikanyere nah eta teh pada dietekeun jembatan jeung mangga jembatan biasanya eta teh jembatan anu ka opat painten pos kamling Cikarang etanya opat pos kamling Cikarang anu kalimana painten Cilaut hiji dan Cikanyere hiji Cilaut nya itu oh iya jalin ieu Cikanyere jembatan jembatan nya jembatan painten jembatan los nya jembatan los nya jembatan los di Kanyere hiji anu saladina painten jalin Cilaut dinu aya dina IP tama painten itunya dina IP janten kage TPT pemukiman kage TPT pemukiman dan BOP terus kalau ketahanan pangan ya saya persediaan sampai 20% sebesar 212.200 di atasnya kamu di bulan ya ayah pada kreaturnya ada pada kreaturnya kamu ketahanan pangan untuk jalan produksi biasa karena pada kreaturnya jalan produksi biasa kan oke karena irigasi mengirigasi kalau ini cancel anu 2002 hiji akhirnya 2022 tetap di jalan produksi. Ras dukungan pendanaan penanganan COVID dia 91 juta, dia harus diatur di itu kepeminggirannya tidak 8%. Ia untuk kebutuhan pendanaan penanganan COVID. Mudah-mudahan diurang ke aya 2022 atau terpapar. Biasa upami misalkan ke aya yang kegiatannya biasa kamu kegiatan itu. Tapi anu 80 juta itu kamu infrastruktur sareng pengadaan peralatan COVID, gitu beli obat-obatan, beli masker, beli alat kesehatan lain. Terus program sektoral prioritas lainnya yaitu 32% sebesar 347 juta. Yaitu kamu infrastruktur, pemberdayaan, terus pemerintahan, sareng kelembagaan. Sedangkan di urang tahun kemarin itu yaitu bidang infrastrukturnya hampir 1 miliar. Ayeuna sebatas 347 juta. Daerah 700 juta. Dan anu tadi disebutkan Muslim Bank sia-sia emang terus gitu Muslim Bank sia-sia teh
pada prioritas 2022 teh selalu tema karena bakas palat sadayana gitu. Jadi semua tadi nama diparatkeun diukur mah atos dan dicikadaya diparatkeun gitu. Yang itu diparatkeun ternyata buktina gitunya. Dan urang mah hanya sebatas titipan duit gitu. Anu ngatur itu dia. Jadi sekali dari kegiatan prioritas pembangunan 2022 ayeuna teh diatur berdasarkan peraturan presiden nomor 4/104 2021. Nah, ya Pak kegiatan anak tanggal 2022 yang kegiatan anak ya tanggal apa beda sih. Terus kalau ADD alokasi dana desa. Nah, iya awas sagara tali konengan mesti bering aja. Operasional RT dan RW 1 tahun itu sebesar 57.852.000. Ya, iya teh aya seberapa? Kanggo tahun ayeuna RT teh 158.500. Kamari mah 250-nya 225. Terakhir 225. Asalnya 228, terus aya perubahan 225. Tah ayeuna mah jadi naik deui 158 gitu nya. Kamu RT. Terus kamu RW ti dieu dana ieu teh 258.500. Kamu RW. Terus kamu BPD, iya ya BPD. Kamari BPD teh 500 turun 457, turun dari 450, tak akhirnya turun dari 362.400. Sok bagi baik ibu 30.450 bagi 12 bagi 7 orang. Jadi 332.500. Jadi turun dari terus. Tak anu lebih mengkhawatirkan dana kelembagaan ieu teh dibagi 5 lembaga. Sedangkan PKK wae leuwih ti 6 juta beak setahun teh anggaran. Iya 6 juta teh ngan ukur kabeh teukeun LPM, PKK, Linmas, Karang Taruna sareng beli. Untuk 5 lembaga teh kan 6 juta. Biasanya 6 juta teh untuk PKK di kapungurnya. Jantan aya mah teu aya pisan. Jadi buru da sadaya. Bilih kita payung terang-terang sadaya. Ta jumlah alokasi dana desa kalau tahun aya teh sebesar 400 juta. Tinggal 500 juta. Tayana 100 juta deui bisa. Jantan anggaran anu aya kecuali dana provinsi pada tetap 130 juta. Namun kegiatan anak eta oge tetap diatur ku gubernur, gitu ya. Diatur gubernur. Dan sisa dari anggaran infrastruktur teh yaitu sebesar 70 juta dialokasikan untuk PPT jadi domnya. Soalnya tina dede kita pakai anu di kaunia oke, anu disebutkan ya tadi ya kamu penyerapan ya, penyerapan anu tadi teh ya 20% ketahanan pangan, 20% ketahanan pangan, beras BLT 40%, daya 20% teh. Kegiatan anak biasa ditinggal di dia, kayak dosen kuliah pengelola di Serge, kamu peningkatan ketahanan pangan. Jalan produksi, terus pemanfaatan pekarangan, bantuan pangan dan cadangan pangan. Misalkan di lumbung desa yang kayak kepare dan terkenal, ini karena jalan produksi gitu. Dan jadi beas mah pada hayang bakal ngangkat contoh terus akses panganan perbaikan saluran irigasi mau kamari kan gayanya nu kamari oge da cancel lain lagi terus terus pembangunan jalan usaha tani tadi ya jadi lain mah 20% nanti selain karena program ketahanan pangan hewan itu aya pada kerja tunainya di jalan usaha tani ya mah tetap seperti tahun kemarin
dibagi 3 dusun ternyata 50 juta per dusun. Tapi titiknya ya atas di terbiasa 3 kamari dibagi-bagi ya titiknya atas ditetapkan jadi satu titik itu 50 juta. Kamu cita nyare jalan anu proyek wayana ya anggaran 50 juta 1000 meter. Terus sekarang luntaskeun anu ieu jalan kemari. Terus oke, kamu tanya ya biasa kalau status gizi final 20% dari ketahanan pangan intinya karena lumbung bahan makanan awetan dan lain-lain yang hasil bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu musim berhenti hormat Bapak Kepala Desa, oke anu musim berhenti hormat Bapak Ketua BPD, Bapak Ibu sadayana anu hadir di daerah ayeuna dengan acara musyawarah desa. Hatur nuhun ka Bapak Kepala Desa, oke Bapak Sekdes anu tos maksimal tos kasih kuning kanggo ngadugikeun perkawis data BAT. Wong sadayana simkuring dari Indonesia bapak-bapak ibu-ibu dari teman-teman ketua RT ketua RW oleh bapak-bapak PD simkuring anu kahiji bakal mengingatkan heula data anu aya di desa, data kependudukan penerima bansos dan non bansos. Anu kahiji simkuring pada ngadugikeun jumlah kakak, jumlah kepala keluarga anu aya di Ausagara teh terakhir Desember 2021 teh sejumlah 672 kakak BPNT, BKH, terus BST aya sejumlah 405 kakak, sejumlah 405 kakak. Ieu data diambil terakhir Desember 2020 melalui checking online. Nah yang nama terus pada uniknya banyak biasa checking online. Itu anu mampu sareng gaduh kena HP, gaduh internet, so ngecek banten. Dari nama setiap KPRT biasa ngecek masing-masing Pak. Kamu bantuan pusat. Kurang teh terdaftar ini atau nanti mas itu di internet bagian terus hampir 67 kakak, dan inilah para kepala keluarga yang tidak mendapatkan atau tidak tercover bantuan dari pusat. Kurang pada dimusyawarahkeun nyatana tentang Perpres anu instruksikeun bahwa untuk tahun 2022 40% DD untuk dana BLT. Tetapi dari 262 tadi tidak akan tercover untuk seluruhnya. Sudah tadi dijelaskan oleh Bapak Kepala Desa berikut Bapak Sekdes bahwa untuk 40% itu hanya 122. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu, tujuan Bapak Ibu diundang ke sini adalah untuk menetapkan orang-orang yang akan menerima
atau masuk dalam daftar KPM penerima BLT tahun 2022 dari 267 kakak. Untuk mempermudah Bapak Ibu memilah atau menentukan KPM calon KPM penerima BLT, sebenarnya Pak, untuk penerima BLT itu tidak sembarangan. Seperti tadi Bapak Sekdes atau Nabi Bapak Kepala Desa, upami misalnya diambil kelayakan, desa ulama memang tidak ada yang layak menerima BLT karena KPM BLT gaduh kriteria anu terus ditentukan di pemerintah pusat. Yang pertama menurut Kemensos, kuring dipasihan daftar setiap RT, daftar kakak setiap RT, anu tadi kusim kuring disebarkan, anu tuh kakak perku bansos pusat. Mau serta ajarnya si kuring pada ngadulikan oke, eta data teh sanes paten. Eta data berdasarkan pengecekan simkuring caranya mereka melalui di desa di bulan Desember 2021. Makanya simkuring langsung meninggal, langsung paham bahwa yang tahu dan persis akan warganya adalah Bapak. Makanya tujuan Bapak Ibu di ulang KDT kanggo anu sawaraskeun eta data. Cik banding keras data eta teh anu aya di desa teh anu teu napi pansos keras eta teh teu napi pansos di daerah nanti atau nabi nukaduana raga data eta teh menurut kelayakan Bapak Ibu layak mendapatkan bantuan BLT. Keluarga miskin teh sudah ditentukan oleh Kemensos, eta termasuk dalam 14 kriteria. Silakan yang punya Android, punya HP, Bapak Ibu data disebut-sebutkan, eta mah ku Kemensos oge biasa ditinggal 14 kriteria orang miskin teh seperti kumaha. Namun untuk calon penerima BLT dari 14 kriteria yang bisa dianggap sebagai keluarga miskin, yaitu adalah memenuhi 9 dari 14 kriteria. Sekilas kucing-kucing pada ditampilkan, ya ditampilkan supaya bapak kalau acuan dan terdengar gitu ya. Dari beberapa kalau BPT tadi hanya melaksanakan titah dan perintah pemerintah pusat, gitu ya. Lalu kasus nomor 6 tahun 2020, calon penerima BLT dana desa adalah sebagai berikut. Kita ambil poinnya saja. Yang dimaksud nomor 4.4, yang dimaksud keluarga miskin adalah yang memenuhi minimal 9 dari 14 kriteria, dan kriteria tersebut adalah sebagai berikut. Silakan dipelajari atau dilihat dari luas lantai, jenis lantai, dinding. Sebetulnya Pak upami misalnya kurang ditinggal terus meninggal kalinya, sangat jarang melihat orang-orang yang masuk dalam kriteria ini, sangat jarang. Cuma Bapak Ibu lebih tahu, lebih paham, lebih mengerti akan warganya masing-masing. Kriteria 14 tersebut atau keluarga miskin ada penambahan poin kedua. Jadi intinya
anu berhak menerima BLT adalah satu, pertama syarat pokok adalah keluarga miskin. Keluarga miskin teh nu mana? Anu paling patesna nyaeta keluarga miskin nu kahiji nu kehilangan mata pencaharian. Upami ditegaskeun mah anu di PHK. Aya teh di PHK di urang. Antara warga urang lamun misalna awalna kerja di kota, ayeuna kembali ke kampung. Di kampung tetep bisa nanaon, di tetep buka bisa nanaon, nganggur we nganaon pamere di kolot. Udah katingal mau bayar lagi, udah katingal jadi kakuping, gitu kan? Tak eta, nu dimaksakan kehilangan mata pencaharian ulang sampai kaki dari anu ke asana dari dia asana masuk pegawaian tadi gitunya diurang, mah udah dong sama pak supaya asup karena kehilangan mata pencaharian, supaya termasuk karena ketika keluarga miskin kehilangan mata pencaharian, akhirnya kalau saya sudah BLT. Nah bapak ibu karena biasa ngabinkan hal tersebut mana yang disebabkan kehilangan mata pencaharian. Yang ketiga mempunyai anggota keluarga rentan sakit atau menahun. Nah sepertinya di satu keluarga nanti aku gabung anu panjawata miara ini orang tua anu sakit-sakitan, gaduh anu cacat, atau misalnya orang tersebutnya adalah orang sakit-sakitan gitu. Terbiara tuh teman mana lagi emang sakit-sakitan diketahui oleh umum adalah orang tersebut adalah orang sakit-sakitan. Datanya kamu apa datanya? Kita lanjut poin 4, keluarga miskin. Tetap keluarga miskin, acuannya keluarga miskin. Lamun kembali karena keluarga miskin, atau saya kembali karena 14 kriteria. Dan 9 harus termenuhi, itu adalah orang miskin. Nomor 4, keluarga miskin penerima aja. Miskin penerima pengalaman sosial yang berhenti. Yang berhenti baik yang bersumber dari APBD atau APBN. Kira sebenarnya. Hari di tahun 2020 Kapungan menganjurkan nabi BPNT, nabi BA, nabi PKH. Ayo nama tahun 2025 kembali informasi di pusat bahwa ada pengurangan anggaran untuk bantuan BPNT dan PKH, makanya bakal seueur KPF anu awalna menerima BA ayeuna teu, anu awalna menerima PKH ayeuna teu. Lebih lanjut, kamu tersegulir dan menjelaskan perkawis teknis dan juknis nama dasarnya sama segulir dan berdasarkan laporan Bapak Kadus anu catat sama segulir tadi beda di Bapak RT adayana bahwa banyak KPM anu seperti itu diurang teh salahnya. Poin kelima, keluarga miskin yang terdapat virus corona dan belum menerima bantuan, mudah-mudahan iya betul kayak deui. Mudah-mudahan kayak deui mah. Atau salah. Pengen kayak deui nu seperti itu mah. Tapi Bapak terang. Urang berharap untuk aya deui, tapi terang bahwa keluarga miskin yang terdampak atau sakit terus sudah ditentukan bahwa sakit tersebut itu adalah diakibatkan oleh penyakit lainnya yaitu corona. Eta Bapak sudah sigap sampai beli kakatun. Ada beli kakatun itu kalau penting karena data calon penerima KBS. Dan ada terakhir rumah tangga dengan anggota rumah tangga tunggal atau lanjut usia sebetulnya tidak perlu dibahas. Itu mana pasti terus kapan ngomong-ngomong ibu rumah tangga tunggal dan rumah janda juga anu plus lansia. Tapi janda juga anu janda-jandanya mau termasuk maka pemerintah pusat atas dituluykeun bahasa teh rumah tangga dengan anggota rumah tangga tunggal atau lanjut usia. Umumnya rumah tangga tunggal mana seueur. Dan orang pun juga anggota tangga mah tinggal aja teh. Biasa mudah-mudahan tinggal. Nah, jadi kumaha apa untuk tunggal atau pamit tunggal tapi jomblo tunggal tetapi belum lanjut usia, tetapi
jongkok. Apakah masuk atau tidak? Apa masuk atau tidak? Tetap masuk Pak. Masuk di rumah tangga tunggal dan mempunyai keluarga yang datang atau sakit, dia yang sakit. Makanya upah misalnya akhirnya sebetulnya upah tinggal riwayat bapak ibu maka harus gaduh pegangan masing-masing. BPNT sekian sertifikat supaya motor sertifikat tahunan gitu nya. Anggotanya kayak PKH kayak BPNT oke nanging BPNT na kadet gitu nya. Oke PKH na oke pemitinan nominal misalkan 1 juta teh jadi 500. Nah bakal buat kategori kayak BLT desa atau pensiun. Tiruan mungkin iya kalau misalnya kan tadi mungkin dipindah-pindah kumaha kami jalan etan sangat layak ya itu mohon kamu mau dipindah misalnya masa itu contohnya ya janda intinya saya kemarin pagi itu dia ya karena mau dipindah-pindah itu karena nggak dikatakan sendiri memiliki yang sangat layak dari nyala sia cuma punya itu jadi di kata lagi ayah niat BPNT tapi tos 1 tahun cair-cair dan habisnya terus ayah dari lansia anu serumah sareng anggota keluarga anu arang-arangnya itu tidak berdamai tapi kira-kira biasa dilakukan kamu penerima bantuan penerima bantuan di kamar iman nanti BPNT ayeuna teu teras di PKH oge ngirangan jumlahnya. Simbolnya balik lagi ke sadayana oge supaya suami sadayana bahwa kamu calon penerima BLT dana desa itu adalah KPM yang tidak tercover oleh bantuan dari pusat, tidak mengenal besar dan kecilnya, yang pasti tidak tercover atau tidak terdaftar oleh bantuan pusat. Jadi wayahna bagaimana Bapak upami misalnya KPM tersebut masih kene napi PKH mah akan sok sanaos PKH dana haritan nominalna teu biasa dilebetkeun karena calon penerima BLT atau napi sebagai jawaban pertarusan anu kadua yang nanti Bapak ACR eta oge deui teu biasa maksudna teh kieu pertarusan teh kan kumaha upami misalnya teh si KPR tersebut teh sangat layak tetapi ada inisiatif untuk dipindahkan ke KPM anu sanes atau cek bahasa apa digilir. Nah makanya untuk tahun 2022 insya Allah Pak diharapkan dari teh mau sakit deui diharapkan anu layak seperti itu teh termasuk dalam calon penerima atau masuk dalam daftar penerima BLT 2022. Mau upami di sana ayat kene lebih daripada 5 terus tidak bisa menambah lagi kan anggaran. Nah itu perlu musyawarah kembali kumaha cara supaya si KPM tersebut bisa merasakan bantuan tersebut. Jadi Pak, tanpa dulu berarti upami seperti itu kita termasuk tadi kriteria karena poin 4 KPM terdelek bantuan pusat. Jadi ya upami dengan syarat upami misalnya di kemudian hari ternyata anjina terekrut kembali menjadi KPM penerima bantuan pusat, koyahna BLT-na di atau di daerah personal yang tadi kata kalau apa ayat habisnya ya silakan berembuk ya silakan berembuk
supaya menjadi keringan buat Bapak untuk mempertanggungjawabkan keputusan Bapak tersebut ya. Jadi keputusan sarankan mah ringanlah untuk lagi gitu. Dan itu Pak, akhir kata untuk sesi yang kali ini bisa ditutup. Bila kita berbicara, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.